Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana Musa bin Ibrahim, hadatsana Ibnu Syihab an Ubaid bin Sabaq. Ana Zaid bin Tsabitin wa qala jeung ucap sa'alaihi hadatsani Abdurrahman bin Khalid an Ibnu Syihab an Ibnu Sabaq ana Zaid bin Tsabit. Eta hadasan nyaritakeun Zaid huka itu Ibnu Sabaq qala ngucap itu Zaid arsala ngutus ilaya ke kuring sa Abu Bakar fatatabba'tu tuluy nalungti kuring Al-Qur'ana kana Qur'an hatta wajadtu sehingga manggihan kuring akhir surati taubati kana tungtung surah taubah ma Abi Huzaimah sarta Abi Huzaimah Al-Ansari lam ajid manggihan kuring hakana itu akhir ma ahadin sarta seorang oge geri lian itu Abu Huzaimah laqad ja'akum tegasna ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum hatta khatimati baro'a ta beratin sehingga panuntungan surah Baro'ah. Hadatsana ya bin Bukir hadatsana an Yunus bihada kana ya hadis wa qala ngucap Yunus ma Abi Huzaimah kana lapad ma Abi Huzaimah Al-Ansari. Hadatsana Mu'alla bin Asad hadatsana Wahib an Sa'id an Qatadah an Abil Aliyah an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma qala Ibnu Abbas kana bukti sa nabiyyu eta yaqulu ngucap nabi ing dal karbi dina nalika susah la ilaha illallahul alimul halim mauninga mahilim la ilaha illallah rabbul arsyil azim anu mangeranan aras anu agung la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arsyil karim anu agung karim jadinya mah. Hadatsana Muhammad bin Yusuf hadatsana Sufyan an Amr bin Yahya an abihi an Abi Sa'id Al-Khudri an Nabiyyi qala ngucap sa nasu jalma yas qala anasu yasakuna yauma qala ngucap Nabi anasu ari jalma eta yasakuna bakal kalangara itu nas yauma kiamat dina poe kiamah paidan maka dina nalika itu yasakuna ana ari kuring bi Musa eta ningali Nabi Musa ahidun anu nyekelan bi qaimatin kana hiji tihang bin qawaimil arsy tina pirang-pirang tihang aras. Wa qala ngucap Salma jisun an Abdullah bin Fadha an Abi Salamata an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi afa akunu tuluy bukti kuring eta awalaman pangheulana jalma buisa anu dihudangkeun itu man fa idzan maka dina nalika itu awaluman buisa Musa ari Nabi Musa eta khidun anu nyekelan bil arsy kana aras. Babu qaulihi ta'ala ta'ruju naik saha al malaikatu malaikat wa ruhu jeung ruh ilaihi ka Allah. Wa qali jeung dawuhan Allah jalla ma'agung naon zikruhu nyaritakeun Allah ilaihi ka Allah wungku yas'adu naik naon al kalimu pirang-pirang kalimat atau ibu anu aralus. Wa qala ngucap sabuham Jamrah an Ibnu Abbasin Jamrah balago napi Abazarin ka Abu Dzar naon mab'atsun nabiyyi diutusna Kangjeng Nabi faqala tuluy ngucap Abu Dar li akhihi ka dulurna Abi Dar i'lam li ilmaha darajo i'lam kudu nganyahokeun anjeun kudu mere nyaho anjeun li ka kuring ilmaha darajo li kana berita atau beja ieu rajo ieu lalaki aladi anu yazumu anu nyangka itu ladi anu kana saesuna itu ladi eta yati datang hi ka ladi non al khabaru beja minas sama'i ti langit. Qala ngucap sa Mujahid al amalu sholihu ari amal anu soleh tayarafa ngangkatkeun itu amal soleh al kalimat thayyibi kana kalimah anu alus qad ucapkeun dil ma'arij anu ngabogaan pirang-pirang taraji al malaikatu tegasna malaikat tegasna ari malaikat eta ta'ruju naik malaikat ilallahi ka Allah. Hadatsana ismi hadatsani Malik an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala ngucap Rasul ya ta'aqabuna silih ganti fikum diaranjeun sa malaikatun malaikat bilaili dina waktu peuting wa malaikatun jeung malaikat binahari dina waktu beurang wa yatamina karumpul malaikat fi salatil asri dina salat asar wa salatil fajri jeung dina salat subuh sumaya arju tuluy naik saladina malaikat batu anu mareuting itu ladina fikum diaranjeun wa yasalu teras naroskeun Allah hum ka itu lazina wa huwa bari Allah ta'lamu leuwih uninga bikum ka aranjeun fa yaqul ngucap Allah kaifa kumaha taraktum ninggalkeun aranjeun ibadi ka pirang-pirang hamba kuring
Yaquluna ngucap itu ladina atau malaikat tarokna ninggalkeun kami hum ka itu ibad wahum bari ari itu ibad eta yusaduna nuju sarolat itu ibad wa ataina datang kami hum ka ibad wahum bari ari itu ibad eta yusaluna nuju sarolat itu ibad salat mah urangnya. Wa qala ngucap sa Khalid bin Mahlad hadatsana Sulaiman hadatsani Abdullah bin Dinar an Abi Sholih an Abi Hurairah qala Abu Hurairah qala ngadus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tasadaqah sajama nu gawe sedekah man bi adli tamratin kalawan satimbang korma min kasbin thayyibin tina kasab anu alus tina kasab anu halal walayas adu jeung moal naik ilallahi ka Allah naon ila thayyibu kajaba anu alus fa innallaha dasayasuna Allah eta yataqabbalu bakal narima Allah kali itu sedekah biyaminihi kalawan yamin Allah summa yurabi tuluy bakal ngurus Allah akan itu sedekah li sahibi pikeun anu ngabogaana itu sedekah kami yurabi sapertikeun ngurus sahadukum seorang aranjeun fuluwahu kana anak kuda na itu ahad hatta takuna sehingga bukti itu sedekah eta misal jabal sapertikeun gunung. Rawa ngarawakeun hukana hadis Waraqah an Abdullah bin Dinarin an Sa'id bin Yasar an Abi Hurairah an Nabi wala yas'alu jeung moal naik ilallahi ka Allah naon ila thayyibu ka jabal alus. Hadatsana Abdul Ala bin Hamad hadatsana Yazid bin Zurah hadatsana Sa'idun an Qatadah an Abi Aliyatan bin Abbasin anna Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam eta kana bukti itu Nabi eta yada'u bihina ingdal karbi ngadua Nabi bihina kalawan itu doa ingdal karbi dina nalika susah la ilaha illallah tegasna lapad la ilaha illallahul azimul halim la ilaha illallah rabbul arsyil azim la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul arsyil karim teker bararingung baca eta cenah keur sarusah. Hadatsana Qabisah hadatsana Sufyan an Abi ti Bapak Sufyan an Ibnu Abi Nu'min an Abi Nu'min aw Abi Nu'min syaka mangmang sa Qabisah an Abi Sa'id Al-Khudri qala Abu Sa'id buitsa diutus ila nabi ka nabi naon bi Zuhaibatin dikirim ila nabi ka nabi bi naon bi Zuhaibatin mas saeutik mas faqwa sama ngabagikeun nabi hakan itu Zuhaibah baina azbatin di antara opatan. Hadatsana Ishaq bin Nasr hadatsana Abdul Razzaq barana Sufyan an Abi Nu'min an Abi Sa'id Al-Khudri qala Abu Sa'id ba'atsa Aliyun wa huwa bil Yaman ila Nabi ba'atsa ngirim sa Aliyun Ali wa huwa bari Ali eta bil Yaman tetep di Yaman ila Nabi ka Nabi bi Zuhaibatin kana saeutik mas fi turbatiha tetep dina taneuhna itu Zuhaibah aya keneh taneuhan. Pakwa sama ngabagi ke Nabi hakana Zuhaibah bainal Aqrabin Habis antara Aqrabin Habis al-Handoli summa ahadi Bani Mujasi tulis saurang Bani Mujasi wa baina Uyainah bin Badrin jeung antara Uyainah bin Badr al-Fazari wa baina Alqamah bin Ulasah jeung antara Alqamah bin Ulasah al-Amiri summa ahadi Bani Kilabin tulis salah seorang Bani Kilab. Jadi 5 antunya ya. Wa baina Zaidil Khail jeung antara Zaid al-Khail at-Ta'i summa ahadi Bani Nabhan tuluy salah seorang Bani Nabhan fataqayyazat tuluy bendu sa Quraisyun Quraisy wal Ansor jeung Ansor Muhajirin jeung Ansor tadi bere faqalu ngucap Quraisy Ansor yu'ti masihan anjeun yu'tihi sanadi da ahli Najdin wa yadauna kemana? Yu'ti masihan Nabi hina kamananya ya sok nyambung kana Duhaibah kana emas tapi domirna mudakar kan wae gitu kana itu Duhaibah sonadi da ahli Najdin ka pirang-pirang gegeden ahli Najd waya daun ninggalkeun Nabi naka kami qala Nabi innama ata'alafu pastina ngaleuleuykeun ngaleuleskeun kuring hum ka itu sonadid karak arasub Islam takuk kuring diberean saya tahu
Faqbala teras nyang hareup sarojulun hiji lalaki irul ainaini anu celong dua panona natiul jabini anu nolol jabin teh tarangna dua tarangna nong nya kasulihiyati anu non loba non itu lihat janggotna musyriful wajnataini anu kandal dua carehamna makhluk korasi anu dicukuran sirahna wahuluan faqala tuluy ngucap itu rajul ya Muhammad hai Muhammad ittaqi kudu takwa anjeun Allah ka Allah kana kitu teh ceuk nabi teh ceuk si eta teh jika bakal khawarij teh faqala ngucap sa nabi faman mangkarisa eta yuti taat itu man Allah ka Allah ida itu di mana-mana maksiat kuring ka Allah faya manuni ala ahli ardi faya manu tuluy mere amanah Allah nikah kuring ala ahli ardi ka ahli bumi wala tak manu jeung teu tenan tapal lain kitu ya manuni ala ahli ardi wala tak manuni wala tamanu jeung teu ariman aranjeun ka kuring fasala naros rajulun hiji lalaki minakum ti kaum menta hiji lalaki ti kaum qatlu kana maehan itu rajul irul ain nu di luhur rajulna urang nyangka kuring huka itu rajul minal kaum Khalid bin Walid ka Khalid bin Walid famana teras nyegah huka Khalid sa nabi falma wala maka sama-sama balir itu rajul nu di luhur qala ta ngucap nabi inamin di hada sayasna tetep titurunan ieu jalma ieu rajul kauman ada aya kaum yaqraun anu maraca kaum Al-Qur'ana kana Qur'an la yujawiju ngan teu ngaliwat itu Qur'an hanajirhum kana pirang-pirang ti korona itu kaum yang merukuna kala luar itu kaum minal islami tina Islam muru kosahmi saperti kaluarna jamparing minaromiyati tina gondewana yaktuluna marehan itu kaum ahlal Islam ka ahli Islam wa yadauna ninggalkeun itu kaum ahlal ausan ka pirang-pirang ahli patekong lain adraktu yakin lamun bae manggihan kuring hum ka itu kaum laktulana yakin rek maehan nyaan merangan nyaan kuring hum ka itu kaum qatla adin kalawan saperti meranganana kaum Ad hadasna Yas bin Walid hadasna Waqi' anil Amas an Ibrahim at-Taimi an Abi Dzarin qala Abu Dzar sa'atun naras kuring an Nabi ka Nabi an qoli ngeunaan dawuhan Allah taala wa syamsu tajri li mustaqarriha qala ngucap itu Nabi mustaqarruha ari tempat cicingna itu syamsu eta tahta arsy hanapun aras babu kala taala wujuhun ari pirang-pirang banget yauma idin dina eta poe eta nadratun anu moncorong ila rabbiha ka pangeranna itu wujuh nadiratun anu ila nadirah ka pangeranana itu wujudna diratun eta anu ningali hadasna Amr bin Awan hadasna Khalid wa Husaim an Ismail an Qais an Jarir qala Jarir kuna bukti kami eta julusun pirang-pirang anu calik ing dan Nabi cakat Nabi id ujug-ujug nadara ningali Nabi ilal qamari kana bulan Lailatul Badri dina peutingan bulan purnama qala ngucap Nabi inakum sayasuna aranjeun eta sataruna bakal ningali aranjeun robbakum ka pangeran aranjeun kama taruna saperti yen ningali aranjeun hadal qamar kana ieu bulan la tudomuna moal dimardaratkeun aranjeun fi ru'yati dina ningali itu rob fa inis tatatu maka lamun bae kaduga aranjeun ala tuglabu kana yen teu dilindih aranjeun ala salatin kana salat qabla tuluy syamsi memeh bija panon poe wa salatin jeung kana salat qabla ghurubi syamsi memeh surup paran poe fa'alu maka kudu midama aranjeun hadasana Yusuf bin Musa hadasana Asim bin Yusuf al-Yarbu'i hadasana Abu Syihab an Ismail bin Abi Khalid an Qais bin Abi Hazim an Jarir bin Abdullah qala Jarir qala ngucap sa nabiyyu innakum sayasuna aranjeun eta sataruna bakal ningali aranjeun robbakum ka pangeran aranjeun kabeh iyanan barina paningali panon hadasna Abadah bin Abadillah hadasna Husain al-Jufi an Zaidah hadasna Bayan bin Bishrin an Qais bin Abi Hazim hadasna Jarir qala Jarir jakharaja kaluar alaina ka kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatul badri dina peutingan bulan purnama tanggal sabaraha 14 16 16
Innakum sayasna aranjeun eta sataruna robbakum yaumul qiyamah kama tarawuna hada kana ieu qoma la tudomuna moal dimandaratkeun aranjeun fi ru'yati dina ningali itu rob. Hadatsana Abdul Aziz bin Abdullah hadatsana Ibrahim bin Sa'din an Ibnu Syihab an Atta bin Yazid al-Laitsi an Abi Hurairah ta'ala nasa eta qalu ngucap itu nas ya Rasulullah naro nah bisa ningali kami robana ka pangeran kami yaumul qiyamah qala ngucap sa Rasul hatudoruna nah dimandaratkeun aranjeun fil qamar dina ningali bulan lailatul badri qalu naslah henteu ya Rasul qala fatudoruna tuluy naha dimandaratkeun aranjeun fi syamsi dina ningali panon poe laisa anu teu aya dunahu eta tetep di arahna itu di jihadna itu syamsi naon sahabun mega qalu itu saha nasla henteu ya Rasul qala nabi innakum sasunaranya eta aura bakal ningali aranjeun hukarob kadalika saperti itulah tudoruna ya jemu bakal ngumpulkeun insyaallah Gusti Allah panjang anasa ka jelema yaumul kiamati dina poe kiamah fayaquluna taras ngucap itu Allah man ari sajama eta kana bukti itu man eta yang bunuh ibadah man sian kana hiji perkara falyatba mangka kudu nuturkeun man hukana se fayatbu tuluy nuturkeun saman jama kana anu bukti itu man eta yang bunuh ibadah man asyamsa kana panon poe nuturkeun asyamsa kana panon poe fayatbu nuturkeun saman jama kana anu bukti itu man eta kana anu bukti itu man eta yang bunuh ibadah man al-qamar kana bulan nuturkeun al-qamar kana bulan ayat bau nuturkeun saman kana yang budak tawagid kana pirang-pirang patekong atau kita kana pirang-pirang patekong watabqa nyesa nawan hadil umat tu umat piha eta tetep di itu hadil umat syafiuha ari anu nulunganana itu hadil umat au munafiquha atawa anu munafiqna itu hadil umat Saka mamang sa Ibrahim biati datang him ka itu hadil umat sa Allah fayaqul ngucap Allah ana rikuring eta rabbukum pangeran aranjeun yaqul ngucap itu hadil ummah hada ari ieu tamakanuna tempat kami hatta yatia sehingga datang na ka kami sa rabbuna pangeran kami fa ida jaa maka di mana-mana datang na ka kami sa rabbuna pangeran kami arafna tabaka apa kami ka itu rabb payati datang him ka itu hadi umat sa Gusti Allah fi suratihi dina bentukna Allah alati anu teh arifuna anu arapaleun itu hadil umat wayaqul ngucap itu Rob ana rikuring eta rabbukum pangeran aranjeun yaqulu ngucap itu hadil umat anta anjeun eta rabbuna pangeran kami fatat fayat bauna tulina luturkeun itu umat hu ka itu Rob payudrabu tuluy dipasangkeun naon asyiratu cukang baina zuhri jahannama antara dua tonggong jahanam pakunu tuluy bukti kuring ana tegasna kuring wa umat jeung umat kuring eta awalaman pangheulana jalma yujazi anu ngaliwat itu man hakana sirat walayata kalamu jeung teu nyarios yaumedin dina eta poe saila rusul kajaba pirang-pirang rasul Wada wa rusulu jeung ari doana pirang-pirang rasul yaumedin dina eta poe Allahumma sallim sallim Adaruakeun teh kitu bakal tingku keayaan mengerikan salametkeun ya Allah abdi wa fi jahannam jeung eta tetep dina jahanam kalalibu ari aya bangkol atawa kakait itu syoki sa'dan anu saperti cucu kai sa'dan hara itu nah apa aranjeun asadan kana kai sa'dan atawa tangkal sa'dan qalu ngucap sahabat naam kantanan ya Rasulullah Qala nawi nasayasuna itu kalalib eta mislu syauki sa'dan seperti cucuk kaisa dan gero anu salianti sayasuna kalakuan eta laya lamu teu aya anu ningaeun ma qadru adimiha ma eta sakumaha qadru adimiha ari ukuran gedena itu kalalib illallah kajab Gusti Allah tah topu nyamber itu kalalib anasa ka jelema bi a'malihim ku sabab pirang-pirang amanah itu nas faminhum tetep dina sapali itu nas al mubak ari anu dirusak ari aya anu diruksak bakia bi amalihi awil musak bakia anu tumetep itu mubak bi amalihi kalawan amanah itu mubak awil musak atawa anu diborogod biamali kalawan amanah itu musak
wa minhum sareng eta teh sabalinas al muhardalu ari jalma anu diancurkeun al mujaza atawa jalma anu diliwatkeun aw nahu atawa umpamana itu mujaza sumaya tajala terus pertela Allah hatta ida farago sehingga di mana-mana rapih sa Allah minal qada'i tentang hukuman bainal ibadi antara hamba wa roda jeung maksud Allah ayuh rija kana yen ngalungkeun Allah ngasupkeun Allah bi rahmati kalawan rahmat Allah man ka jamaah roda anu ngamaksud Allah min ahli nari ti ahli neraka amara marenta Allah al malaikata ka malaikat ayuh rija kana yen ngaluarkeun malaikat minan nari tina neraka man kajama kanan bukti itu man eta la yusyriku teu musyrikeun man billahi ka Allah syai'an kana hiji perkara miman ti jalma roda anu ngamaksud sa Allah ayar hama kana yen ngarahmat Allah hukaman miman ti jalma ya syahadu anu nyaksiman alla ilaha illallah fayarifunahum finari bi asari sujud fayarifuna tuli arapaleun malaikat hum ka itu man finari dina neraka bi asari sujudi ku tapak sujud takulu ngaduruk non anaru neraka ibnu adam ka ibnu adam ila sara sujudi kajaba kana tapak sujud harama ngaharamkeun sa Allah ala nari kana neraka antakula kana yen ngaduruk nar asara sujudi kana tapak sujud payah rujuna kaluar itu man minan nari tina neraka qadim tu hisu nyata tarutung itu saha nas ibnu atman atau man kana yashhadu man kana eta anu dina hatena aya saeutik keimanan payu sabu teras dikocorkeun alihim ka itu man naon maul hayati cai kahirupan payan butuna tuluy jadi tah tahu handapeun itu payan butuna tuluy jaradi itu man tah tahu dina handapeunana itu maun kama tambutu saperti jadi naon alhibatu siki fi hamili sayli dina anu kabawa kucaah dina anu kabawa kucaah sumaya prugu teras rapih sa Allah minal qada'i tina ngahukuman baina ibadi antara hamba waya beko jeung nyesa sarojulun hiji lalaki anu malu-malu teh asup ka surgana ningan darumasa teu boga amal mukbilun anu nyangharepkeun rojo biwaji kana beungeut itu rojo ala nari kana neraka wa anu ari itu rojo eta akhiru ahli nari pang akhirna ahli neraka naonana duhulan asupna janata ka surga payakul tuluy ngucap kuring ay rob duh pangeran kuring isrif mugi mengkolkeun anjeun waji kana beungeut kuring ani nari tina neraka ari tina neraka mah geus dijait kabeh oge anu dina hatena aya keimanan mah ari si eta mah teu asup ka surga nempokeun neraka we meureun keung teh meureun tuluy anu isrif wajih aninar inau sayasuna qad qasyabani rihuha inau sayasuna kalakuan eta qad kasyaba nyata geus ngaduruk ni ka kuring naon rihuha ambeuna itu neraka wa roko ngaduruk ni ka kuring naon dakauha lentabanana itu neraka payadu ngadua itu rojo Allah ka Allah bima kelawan perkara syanu karab Allah ayad kana ngadua itu rojo ka Allah sumayaku terus ngucap sa Allah hal asaita nah buah-buah anjeun eta in ate itu lamun mere-mere kuring kaka anjeun dalika kana itu isrif eta antas ala bakal menta anjeun ka kuring guero kana lianti itu zalik lah cenah cekelah kema meta deui geura yaku ngucap itu rajula moa wa izzatika dami kamuliaan anjeun la as'alu muamen ta kuring kaka anjeun guero lianti itu isrif teu kedah labat ka surga abi mah cekap ieu rarai ulah cenah nyang hareup wae kana neraka keung kitu tah mana wayuti jeung mere Allah yu'ti rabbahu min uhudin wayuti jeung masihan itu rojo rabbu ka pangeran rojo min uhudin tina pirang-pirang janji wa mawasiko jeung tegasna pirang-pirang janji Gusti abi mah moal menta nu sanes eta we bungkul titik jeung ma kana perkara syanu karab itu rojo faya seribu terus mengkolkeun salah wajhu kana beungeutna itu rojo ani nari tina neraka faida akbala maka di mana-mana yang hareup itu rojo ala janah ka surga waroa jeung ningali itu rojo hakana itu janah sakata tah hepeh itu rojo madina perkara syanu karab salah ayas kuta kana yang rapeh rojo sumayaku terus ngucap rojo ay rob
do pangeran kuring kodim kudu majukeun Gusti ni ka kuring ila babejana kana pantos surga kitu tak sabar dipengkoakeun beungeut ka surga jadi kabita ieu mah cik pajukeun Gusti salit we meureun da jauhnya ieu ningalina jadi siga nu ararendah hayang nempo ti kadeuketan baru bakal leuwih endah ku ningalina oge ngeunah meureun kitu teh cik pajengkeun salit di lawang pantos surga we payaku ngucap sallallahu lahu kaitu roju alastana lain anjeun eta kad atait alasta kad ataita uhudaka alastana lain anjeun eta kad ataita nyata mikeun anjeun uhudaka kana janji anjeun wa wasiqoka jeung tegasna janji anjeun alatas ala kana yen moal menta anjeun ni ka kuring gero ladik kana salianti anu utita anu geus dibere anjeun abadan salawasna wala kacila ka anjeun ya ibnu adam he ibnu adam anak adam maag daroka kacida cidraan anjeun di akhirat gen ya ibnu adam naon cilaka cidra yakul ngucap rajul aero pangeran kuring yadu ngadua itu rajul Allah kalau hatta yakul sehingga ngucap rajul hal asaita nah buah-buah anjeun eta in utita lamun bere dibere anjeun dalika kana itu kodim eta antasala bakal menta anjeun gero liat kana lianti itu kodim yakul ngucap itu rajul moa wa izatika demi kemuliaan Gusti la asalu moa menta kuring ka kain gero lianti itu kodim yoti teras masihkeun itu rajul makana perkara syanu karab itu rajul min uhudin nyatana janji wa mamastiko jeung janji wi kodimu teras ngamajukeun Allah kaitu rojo ila babejana kana panto surga faida koma di mana-mana ngada gitu rojo ila babejana dina panto surga in fahakot tah kabuka lahu atau narima jelas lahu kaitu rojo non ajana tu surga parat lu ningali itu rojo makana perkara pihak anu dina itu janah minal habrati nyatana jembar kahirupan wasurur kabungah payaskutu repeh heula itu rojo makana kelawan madina perkara dorob sanu karep salo ayaskuta kayan repeh itu rojo semuyaku teras ngucap itu rojo rob duh pangeran kuring adhi mugi ngasupkeun anjeun ka kuring aljana ka surga yaku ngucap salo lastalah lain anjeun eta kon atuh geus nyata geus mikeun anjeun uhudaka kana janji anjeun wa mesti koka jeung janji anjeun antas ala kana yen muhammad anjeun garoma kana sedante perkara utita anu dibere anjeun payaku teras ngadawu alwa ilaka cilakaannya nyabna adam maagdaroka kacida cidra anjeun yaku ngucap itu raja rob la moa la kunana askohol kika la kunana moa jadinya kuring eta askohol kika pangcilakana makhluk anjeun pala yazat li turun raja yadu eta ngadua itu raja hatayat haka sehingga ridho siri terido salala minut itu raja fa itu hika di mana-mana ridho Allah minhu tiraju qala tangucap itu Allah lahu karaju udhu kudu asub anjeun aljanata ka surga paida daula maka di mana-mana asub itu raju ka surga qala ngadaus Allah lahu ka itu raju tamanah kudu ngarap-ngarap anjeun berangan-angan lah gitu ngarap-ngarap anjeun fasala terus minta raju robo ka pangeran raju wa tamanah ngarap-ngarap itu raju hatta inallah sehingga sayestuna Allah eta yuzakiru ngelingan Allahu ka itu rajo yaku ngucap Allah kada kana wa kada jeung kana anu aduh hoyong naonnya di surga teh lila kitu mikir di elingan ku Allah kada atuh menta kebon atuh gitu umpamana menta mobil atuh cek Allah teh kada wa kada hatan kotat sehingga narima pegat bi karajunan al amaniyub pirang-pirang harapan pangarep-ngarep kolang ngadaus Allah dalika ari itu amani eta laka pikeun ajeun mamislu jeung pantarna itu dalik mau sarta dalik walau ucap sa'ata bin Yazid wa Abu Sa'id al-Khudri ma Abi Hurairah la yaruddu alaihi min hadisi an la yarudun tenolak alaihi ka itu atau min hadisi syai'an atau bin Yazid alaihi
Karawi min hadis itu hadis narawi bela harisan kana hiji perkara kana setik oge hatta idah hadasa sehingga di mana-mana nyaritakeun sa Abu Hurairah ta anallaha tabaraka wa taala tangaduh Allah dalikala ka misluhu ma'ahu kana lapad dalikala ka mislu ma'ahu qala ngucap Abu Sa'id Al-Khudri wa asyaratu amsalihi ma'ahu kana lapad wa asyaratu amsalihi ma'ahu ya Abu Hurairah tu ya Abu Hurairah ta qala ngadauh saha Abu Hurairah mah hafitu ta apa kuring ila qalu kajaba kana ucapan Nabi dalikalaka wa mislumahu lapad dalikalaka wa mislumah qala ngucap sabu Sa'id Al-Khudri asyhadu nyaksikeun kuring ani kana sesuna kuring eta hafitu apa kuring min Rasulillah qaulu kana dawuh Nabi dalikalaka asyratu amsalih beda matana qala ngucap sabu Hurairah fazalika rajul mangka ari itu rajul eta akhiru ahli jannah pang akhirna ahli jannah naonana duhulan asubna jannataka surga wallahu alam bisawab.